unsur idrib. Apa yang tuh? Sok. Sak beri butuh make nun paeh sur jadi unsur kabayang sok. Nasoro kabayang. Asal gue rasa. Asal gue rasa. Kawaidna. Sakbetna. Gozau jadi gozao ngabuang wau anuka hiji ngabuang wau anuka hiji nu pangkatna lampir. Yansur jadi Yansur. Oh, hiji. Dua. Dua.
Ansur, Ansur non paeksur. Terakhir tot yan suru jadi layan sur layan sur. Tepuk tangan sadayana. Pertama sakitnya.